Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Aqallul haidi utawi kang leuwih kidik-kidike haid. Iku yaumun sadina wa lailatun lan sawengi. Wa ghalibu lan utawi kaprah-kaprahe haid iku situn nenem ausakun atawa pitu. Wa aksaru lan utawi kang leuwih akeh-akeh haid iku khamsata asyara 15 apane yauman dina bilayaliha sarta piro-piro wengene khamsata asyara. Aqallu tuhri lan utawi leuwih kidik-kidik kesucian bainal haydataini kang tetep ing dalem antarane hedroro iku khamsata asyara 15 apane yauman dina. Wa ghalibu lan utawi kaprah-kaprah tuhri iku arba'atun papat wa isruna lan 20 apane yauman dina. Au salah satu natawa telu wa isruna lan 20 apane yauman dina. Wala hadalan orang watas iku maujud li aksari kedawe akeh kedawe leuwih akeh tuhri. Faslun hari pasal teh bade mertelakeun ukuran haid. Aqallul haidi zamanan yaumun wa lailatun. Ari pang saalitna waktu haid ukuran haid paling sapedak haid teh yaumun wa lailatun sadinten sawengi. Jadi pang minimal na haid teh ngan sadinten sawengi. Teu kurang tina sadinten. Jadi eta teh ukuran pang sakedapna. Ai qadruhuma muttasilan tegesna kira-kira na eta sadinten sawengi teh patepung. Jadi henteu saat-saat dihitung sapoe sapeuting teh tuluy-tuluyan gitu remes. Jadi terus-terusan si darah haidna teh kaluar henteu saat-saat dina sajero sadinten sawengi teh disebut pang minimal teh. Tegasna mah wa huwa arba'atu wa isruna sa'atan 24 jam. Jadi kaluarna eta si darah teh 24 jam teh nonstop. Terus menerus. Talamun teh mah kaluar darah 24 jam bari nonstop terus 24 jam teh saat weh teh darah haid atau masih kena terus masih kena keluar darah eta masih darah haid kene. Jadi minimalna keluar darah haid teh ulah kurang tina sapoe sapeutingeun atawa bisa oge haid na teh ngan sapoe sapeuting saat weh lagi getih haid. Namun tema istri keluar getih keluar darah haid lami nanti sadinten sawengi bari sadinten sawengi teh full keluar darah teh untuk saat-saat jadi terus we gitu bijil si darah teh nah itu teh darah haid. Kumalamun darah nanti kurang tina ukuran sadinten sawengi fa inna qasaddamu an hadal miqdari falaysa bihaidin bal huwa damu pasadin. Lamun eta darah nu kaluar teh kurang tina 24 jameun imah dina sapoe sapeuting wa imah dina genep poe genep peuting wa imah 7 poe 7 peuting wa imah 15 poe 15 peuting darahna kurang tina sapoe sapeutingeun kurang tina 24 jameun maka eta mah darahna sanes darah haid tapi darah rusak darah penyakit. Lamun teh mah ya istri ya keluar darah
PT di dago-dago sampai sapeting teh can aya 24 jam. Jadi mun teh mah sampai sapeting teh kaluar darahna ngan ukur 2 jam. Dagokeun nepi ka saminggu. PT genep poe can aya 24 jam. 7 poe can aya 24 jam. Dagokeun nepi ka 15 poe. Pek teh nepi ka 15 poe ge can aya 24 jam. 15 poe 15 penting teh. Nah eta mah sanes darah head, eta mah darah rusak, darah penyakit. Ari kurang tina 24 jam mah. Atuh kusabab darahna sanes darah head, salatna kodoan. Mangkaning 15 poe nya. 15 poe 15 penting kali 5 waktu. 50 75 waktu kudu dikodoan. Sabab naon? Sabab eta darah sanes darah head da kurang tina ukuran 24 jameun. Jadi lamun kurang tina ukuran 24 jam, tegasna mah tina ukuran sapoe sapeting, maka eta teh sanes darah head tapi darah penyakit. Kade 24 jam teh terus-terusannya sampai sapeting teh. Jadi nu dimaksud minimal istri misalnya headna sadinten sawengi teh terus menerus keluar darahna henteu pergatan. Nah kumaha nganyahokeunana nyepan karaos cenah panasnya haneut darah head teh. Matak cangcut karohok ning. Sebab seukeut lain digegel beurit teh ku getih head. Jadi rapuh karena teh karena kainana teh getihen mata ngarapuh kain. Wa qalibuhu ari galibna head teh situn genep dinten genep wengi au sabun atawa genep dinten genep wengi wa ilam tatasil wa ilam tatasilid dima'u lakin balago majmu'uha qadra yaumin wa lailatin. Sanajan darahna teh henteu terus menerus kitu ilam tatasilid dima'u teh. Najan darahna teh henteu tuluy-tuluyan kaluarna lakin balago ngan pedah dugi naon majmu'uha kumpulan eta darah nu kaluar teh qadra yaumin wa lailatin kana ukuran sapoe sapetingeun. Jadi anu headna 7 dinten 7 wengi atawa genep dinten genep wengi eta oge ukuranna teh ulah kurang tina 24 jameun minimalna teh antar 24 jam ukuranna mah. Sanajan darahna teh teu terus-menerus ngalirna. Misalna sadinten sawengi teh 8 jam. Sadinten sawengi teh 8 atau sadinten sawengi teh 8 jam misalnya. Berarti kalau kali 7 8 kali 7 50 genep jam, wah 24 jam. Atau lamun sadinten sawengi teh 4 jam. Kaluarna teh siang 2 jam, kaluar darahna teh wengi 2 jam. Ari lami kaluarna teh genep dinten pasti perhitungkan misalnya kita terakhir genep kali 4 24 jam oh berarti getihen namun tos aya 24 jam. Jadi kedah nanti kedah dicatat eta teh nya mun kaluar darah teh iraha ieu mimitina jam sabaraha kaluar darahna. Untuk kudu dicatat unggal dinten unggal wengi moal sare kudu nyaring ti penting teh ngajagaan getih nu bijil. Jadi catat misalnya mun siang ya. Mun siang itu jam sabaraha kaluarna. Oh pek teh jam 7. Catatkeun jam 7. Karasa teh jeung cenah mah karaosnya. Cenah mah cenah karaos cenah haneut cenah kaluar darah teh. Tah engke jam sabaraha saatna? Pek teh saatna teh jam 7:30. Saat 7:30 catetkeun. Pek teh bijil deui engke teh darahna teh jam 10. Catetkeun. Saatna jam sabaraha? Misalnya 10:30. Berarti tos aya sak jam. Tah dugi jam 11 teh.
catatkeun. Engke terakhir jumlahkeun. Lamun teu pas genep dinten saat jumlahkeun. Salami genep dinten eta aya teu 24 jameun. Atau lamun 7 dinten aya teu 24 jameun. Nah catatkeun lamun aya 24 jameun jelas eta getih head. Lamun aya 24 jam. Ngan lamun kurang dagokeun heula dugi ka pas. Dugi ka sabaraha dagokeun? Dugi ka 15 dinten 15 wengi kana seuseurna head, kana lalamina head. Tuh, jadi galibna kabiasaanana kaluar head teh biasa nama genep dinten genep wengi atawa 7 dinten 7 wengi. Bari eta genep dinten genep wengi atau 7 dinten 7 wengi teh darahna ulah kurang tina ukuran 24 jameun. Sok sanajan kaluarna teh eureun-eureunan pegat-pegat sajam bijil setengah jam saat misalnya atau setengah jam bijil setengah jam saat ngan engke pas tos saminggu dikumpulkeun aya 24 jam bahkan langkung maka eta teh getihen. Wa aksaruhu ari pangseueur-seueurna head waktu head eta khamsata asyara yauman 15 dinten bilayaliha sarta wengina aya ma'a layaliha tegas nama sarta wengina eta nu 15 dinten teh. Jadi maksimalna waktu kaluar head teh lamina teh 15 dinten 15 wengi 2 minggu nya panglamina head teh. Sawaun taqaddama atau ta'akharat masalah berang nah hati heula berangna atau hati heula peuting gitu nya. Jadi nah headna teh ngawitanana ti peuting atawa ngawitanana ti berang sami wae pokona mah 15 dinten 15 wengi we. Atawa ieu mah cenah pas au talafaqat atawa ieu mah pas-pasan misalnya pas jam genep enjing-enjing atau jam genep maghrib bijilna teh. Jadi pertengahan ngajegang disebutkeun ti beurang teu disebutkeun ti peuting teu da pas-pasan dina waktu antara beurang sareng peuting model jam genep maghrib atau jam genep isuk tetapan jadi ngajegang gitu sih waktuna head teh aya antara beurang sareng peuting. Tayete wa ilam tatasilib dimau bi ayyan zila alaiha fi kulli yaumin qadru sa'atin masalan ieu najan getihna teh teu nyambung teu terus-terusan surahna teu terus-terusan teh kaluar ka eta si istri teh setiap poena kira-kira sak jam. Lamun ayeuna beurang sak jam peuting sak jam salami 15 dinten 15 wengi berarti sabaraha jam? 30 jam kaluar getihna teh 15 kali 2 pangna 2 teh pan ti beurang sak jam ti peuting sak jam kaluar getihna teh berarti tos 30 jameun tah. Maka eta berarti getih head. Jadi lamun eta si getih mencapai ukuran 24 jameun maka eta teh getih head. Kumaha lamun teh mah kaluar getihna teh tos 15 dinten 15 wengi masih keneh kaluar getihna teh. Dihitung teh tos 15 poe urang teh. Tapi ieu getih masih keneh kaluaran. Fa in zadatid dima'u alal khamsata asyara fadzalika zaidu damustihadatin. Lamun teh mah getihna teh leuwih tina 15 dinten 15 wengi hardina tos 15 dinten 15 wengi eta getih masih keneh kaluar. Maka eta getih anu leuwih tina 15 dinten 15 wengi mah getihna getih istihadah. Adus we kan bae eta mah darah kaluar ge. Waktu sholat ngan cocokan we eta nama kutapas ngosok tek namanya.
Nah wa tusammal mar'atul lati zada damu alal khamsata asyara mustahadatan, maka istri anu getih anu kaluar getih na langkung tina 15 dinten 15 wengi dinamian istri anu istihadoh. Jadi ari tos langkung tina 15 dinten 15 wengi mah adus we, sabab eta getih istihadoh. Waktu salat wasuh tuluy ayeuna ngangosok teh geluk salat. Salaki hayangeun pikeun. Wa yajuzu watul mustahadati meunang ngawati istri nu keur istihadoh. Najan bari keluar getih. Siga si cepot teh. Gitu. Meunang naon. Aqallu tuhri ari pangsa kedap-sakedapna sucian bainal haydataini antara dua haid eta teh khamsata asyara 15 dinten ya khamsata asyara yauman 15 dinten 15 wengi bari patepung 15 dinten 15 wengi teh teu kaselangku ayeuna kaluar getih. Jadi minimalna pangsa alitna waktu sucian istri teh 2 minggu 15 dinten 15 wengi. Naon sababna? Sabab pangseurna haid 15 dinten 15 wengi. Lamun istri haidna 15 dinten 15 wengi, maka sucianana moal kurang tina 15 dinten 15 wengi. Sabab sabulan teh rata-ratana 30 dinten. Matak sakedap istri anu haidna 15 dinten 15 wengi mah suciana dengan 15 dinten 15 wengi. Tina per bulanana teh kajaba sucian antara haid sareng nipas eta mah wenang leuwih nanti kurang tina ukuran 15 dinten 15 wengi. Jadi haid sucian antara nipas sareng haid eta mah aya kemungkinan kurang tina 15 dinten 15 wengi. Ieu teh masalah haid sareng nipas teh imah haid ti heula we imah nipas ti heula haid padeuri gitu ya. Ngan jarak mana teh kurang tina 15 dinten eta mah tiasa ari antara haid sareng nipas mah. Sanajan sucian teh kurang tina 15 dinten 15 wengi. Nah anu disebutkan minimal 15 dinten 15 wengi teh sucian antara haid sareng haid. Jadi wa kharaja bi qouli bainal haidataini at-tuhru baina haidin wa nifasin fa innahu yajuzu ayyakuna aqalla min dalika. Taqaddamal haidu ala nifasi aw ta'akhkhara anhu. Jadi lam kajabakeun ku kecap sucian antara dua haid, mana sucian antara haid sareng nipas eta mah meunang kurang tina 15 dinten 15 wengi. Nah ti heula haid paneuri nipas atawa paneuri ayeuna haid ti heula nipas. Model mana ti heula haid? Seperti istri teh keur hamil tapi haid gitu. Aya istri keur hamil bari haid, aya pannya istri hamil tapi haid. Tah misalnya teh gitu. Tah tos haid teh si istri nu hamil teh tuluy sucian tos haid teh. Padahal keur hamil sucian. Kakarek ge sadinten sucian, burusu teh ngalahirkeun gitu. Atau kakarek dua dinten sucian teh burusut ngalahirkeun. Tos ngalahirkeun tuluy kaluar nipas. Nah eta teh berarti antara haid sareng nipas teh sucian sabaraha dinten ngan sapoe atawa 2 poe teu naon-naon eta mah tetep disebut sucian anu 2 dinten eta teh. Sabab sanes antara haid sareng haid eta mah antara haid sareng nipas. Atawa ieu mah nipas ti heula haidna paneuri. Model istri teh nipasna teh 60 dinten nya. Ka'an nafasatil mar'atu aksara nipasi sitina yauman. Model istri teh nipasna 60 dinten. Biasa nama istri anu nipas 60 dinten teh istri anu biasana haidna teh osok 15 dinten. Jadi lamun istri na osok haid mah lamun istri haidna 15 dinten biasana nipasna teh engke 60 dinten. Laminya kudu saep 60 kantong sarimina. Nah make 60
dinten sabab per bulan teh pan istri anu keur hamil teh nya istri nu hamil eta si orok istri nu hamil rata-rata tara haid dimulai hamil tara haid sabaraha lami nya salami ayeuna hamil tara haid biasana tuluy eta darah haid teh ka mana anu biasa osok haid tiap bulan ari keur hamil teu haid. Nah eta teh aya dina lebet rahim. Teu dikukumaha henteu anu bulan 4 bulan pertama mah. Bulan kahiji, bulan kadua, bulan katilu, bulan kaopat. Eta si darah teh cicing we di jero rahim. Teu diolah. Naon sababna? Sabab eta orokna can hirup. Nah dina umur 4 bulan tos 4 bulan tak masuk ka 5 bulan eta orok dinyawaan. Setiap nu bernyawa butuh kana dahareun. Orok ge butuh dahareun di jero teh. Naon nu di daharna teh? Nu di daharna teh eta teh getih haid anu bulan kalima kagenep ka-7 nepi ka lahir. Di mana ngadaharna lain ku baham tapi tina udelna apan geuningan orok dina rahim mah ngarenghapna ge sanes ku jantung. Jantung mah cenah berfungsi nanti tos lahir. Lamun ngarenghap ku jantung mah urang ge betul bisa hirupnya. Lamun urang naon? Lamun urang ti krelep mun ngarenghap orok dina jero beuteung ku jantung bisa hirup. Jadi ngarenghapna sanes ku jantungna cenah dina lebet rahim mah. Bernapasna teh. Tah ulantaran 4 bulan pertama teu dikonsumsi ku orok berarti 4 bulan kali 15 poe sabaraha? Genep 10 gitu jadi genep 10 poe 15 20 45 genep 10 matak istri anu haidna 15 dinten mah kamungkinan besar bakal nipasna genep 10 dinten genep 10 wengi. Tah misalna teh istri teh haidna nipas 60 dinten. Tuluy sucian, kakarek ge sapoe sucianna teh tos bresek deui keluar darah. Kakarek ge ancang-ancang salakina teh. Siap-siap dasari mitos heep 60. Gitu. Ari teh kakarek sapoe baru beureum deui. Nah eta berarti sucian antara nipas sareng haid teh ukur sadinten. Teu naon-naon eta tetep sucian sanajan ngan sadinten. Malah terkadang aya anu teu aya sucian antara haid sareng nipas masa-masa kali. Fayatasilu nipasu bil haidi. Jadi waqad yan adimu tuhru bainahuma bil kulliyati fayatasilu nipasu bil haidi. Ka an waladat mutasilan bi akhiril haidi. Bila takhallulin niqai gitu. Jadi terkadang henteu aya sucian antara nipas sareng haid sama sekali. Mangka tepung nipas kana haid model mana? Model istri teh ngalahirkeun tingkahna itisol kana tungtung haid. Misalna teh istri teh hamil bari haid, istri teh keur hamil tapi haid. Tos saminggu teh eta haid burusu teh ngalahirkeun langsung. Jadi pas begitu saminggu pas ayeuna dintenan ka-7 haidna teh pas dinten eta teh ngalahirkeun. Tos ngalahirkeun disusul ku darah nipas berarti eta teu aya sucian antara haid sareng nipas teh sucian eta. Eta minimalna sucian teh 15 dinten 15 wengi sebab pangseurna haid 15 dinten 15 wengi. Wa ghalibuhu ari galibna biasana sucian teh arba'atu wa isruna yauman 24 dinten lamun haidna teh genep dinten. Jadi lamun istri haidna genep dinten suciana 24 dinten. Aus salasat wa isruna yauman atawa suciana teh galibna 23 dinten
yin kana sab'an lamun seuk eta haidna teh 7 dinten. Jadi pas sabulan sakali eta teh nya ku Allah teh kaluar darah jeung sucian teh sabulan sakali. Lamun haidna 15 dinten 15 wengi maka suciana 15 dinten 15 wengi. Lamun haidna genep dinten maka suciana 24 dinten. Lamun haidna 7 dinten maka suciana 23 dinten. Gitu. Sabulan teh pas eta teh. Kaluar getih haid sareng sucian teh. Sabulaneun gitu jadi sabulan sakali. Sabulan sakali haid, sabulan sakali sucian. Ay ghalibu tuhri baqiyatus syahri ba'da ghalibil haidi li anna syahrul adadi la yakhlu ghaliban an haidin wa tuhrin. Tegesna galib-galibna sucian teh sesa sakakarina bulan sabada galib-galibna haid lantaran bulan nu bangsa bilangan tara kosong dina galibna tina haid jeung sucian. Jadi hartina lamun ayeuna haidna 15 dinten maka 15 dinten sasesana bakal jadi sucian. Lamun haidna genep dinten maka 24 sasesana bakal jadi sucian. Lamun haidna 7 dinten maka 23 dinten sasesana bakal jadi sucian. Sebab sabulan sakali teh sok haid sok sucian. Ieu galibna walahada li aksarihi teu aya watasna li aksarihi kana seueur-seueurna sucian. Ayatu ribil ijma sepakat para ulama sucian mah teu aya watasna seseueurna nama. Malah aya istri anu tara haid. Nyata Siti Fatimah putrina Rasulullah tara haid. Aya istri anu tara haid nya aya. Ngan biasa nama tara gaduh murang kali biasa nama. Istri tara haid mah. Tapi biasana gitu nya. Ari nu luar biasa mah da Allah mah kawasa. Bisa jadi ongkoh tara haid tapi gaduh putra. Ngan biasana gitu galibna nurutkeun adat mun istri tara haid tara gaduh putra. Ya sebab bener matak tara haid kering rahimna. Jadi terkadang ayah istri saumur-umur tara haid. Jadi faqad tamkusul mar'atu dahroha ay abadaha bila haidin. Terkadang ayah istri teh saumur hirup tara haid ka sayyidati Fatimah alaiha salam sapertos sayyidatuna Fatimah putrina Rasulullah eta tara palangan. Naon hikmahna supaya ada mufawatiz zamanin alaiha bila ibadah supaya henteu kosong hiji waktu Siti Fatimah tanpa ayana nilai ibadah. Ayo rapan loba istirahat nanya istri mah ibadahna. Komo haidna 15 bae mah domaan 15 bae mah teu salat teu naon. Tapi eta kanyaah ti Allah. Sabab haid teh matak leuleus contohnya haid teh. Malah sok aya nu jadi kararusing gitu. Rarungsing istri nuju haid teh. Mata ku Allah tadi perdekakeun teu kudu ibadah keur haid mah. Walidalika sumiyatiz zahra gitu. Mata kulantaran tara haid Siti Fatimah dinamian Siti Fatimahuz Zahra tara haid suci. Wakila annaha waladat waqtal ghurubi wa nazala 'alaiha limasu majjatan summa taharat wa salat. Dicarioskeun Sayyidatuna Fatimah babar dina waktu maghrib tuluy keluar nipas sakecret tuluy sucian langsung netepan maghrib. Jadi ngalahirkeun maghrib eta masih netepan. Tos ngalahirkeun teu netepan deui da keluar darah lagi kan sakecret. Mata teu kantos kakantu netepan akibat tina nipas atawa haid kitu Siti Fatimah. Jadi teu aya perean gitu salat nanti ibadah nanti. Tah eta jadi ari sucian mah pangseurna tanpa batas. Bisa jadi istri misalnya haid, pleng teh sucian teu haid deui dugi ka maot, bisa jadi. Malah aya istri anu ti lahir dugi ka pupus teu haid sapertos Siti Fatimah.